Assalamualaikum. Salam. Eh, Siti. Aya naon ti sanarieun? Aya surat. Ya suratna. Surat naonnya ieu kira-kira ti? Surat cinta meureun teh. Lah, kumaha aneh? Mangga teh. Mangga. Surat naonnya? Abah, kunaon neuleukeun bae? Abah mah resep neng, neuleuk neng ku geulis neng. Memang topeng monyet. Lah, ngabur. Aduh, kemana yang geus kieu nya? Boga duit 2000. Aya ngarokok, kuliah, eueuh. Mana aya nya? Ah, boga ide ye. Mending kasih dada ya lah. Ah, yuk beh lah. Oh, kebenangan ya. Tina layangan be, jek usimna. Dai, kenaon dai? Eh, kebon aing mong. Kebon, aing ke masih iya dai liaran sia. Nanya sia mai. Si Boim gering dai. Dah, biasana minta kopi mah. Gering si Boim. Atuh dibawa ke rumah sakit, puskesmas gering mah. Eueuh duit dai. Geus ngomong aing geus. Eueuh duit bae, eueuh duit baheula. Ih. Bingung dai. Karunya dai, nyeman dai. Atuh karunya jawab baturan urang. Ih, bapak puskesmas bae mun murah. Pinjaman ge 20.000 mah. Ih, boga duit ngan 30.000 aing sia mah yo. Masuk bohong dai. Tuh, duit 30.000 jeung gawe isuk aing berangkat. Pinjem eh karunya sia dai. 20.000 eh karunya eh. Atuh aing kumaha isuk gawe, kumaha isuk gawe aing yo. Ih. Wayahna bae dai, jeung babaturan mah. Halus tah, 20.000 tah. Aing aing moal dahar isuk yo. Di kadunya si aing mah tega dai. Bener bae. Tega. Ruan karunya aing geus sarua. Kuing diantarkeun ya dai. Mas kira itu antarkan? Nya, aing capek ya sia dai. Hi. Di dalam aing. Oh. Nya. Eh, bener kitu isi boy muriang. Perasaan kamari teh naon teh jelema. Eh, ngomong si demong ngebohong aing meureun. Aing geus malah langsung nong si Boim. Huh, aya bae. Ah, lumayan rok sebungkuseun ya jeung ngopi. Ah. Duit aya di si Dada ya, jeung meuli rokok. Tinggal jeung meuli kopina ya di si Boim ya lah. Aing ka mana kotok na kitu budak. Jauh hiji-hiji acan eta sia. Mapal kitu ye kotokna. Pabina-bina teuing. Masya Allah bae. Lain ka mana kotok nanya? Atuh pira aku dihakan mau. Kabina-bina teuing. Eh, Boim. Si Among. Aya naon sia? Aya naon? Si Dade gering, Im. Eta si gering naon manehna? Nyaho. Pangarsa kamari mah cager. Lu ke rumah sakit teu boga duit, Boim. Sia nu bener demong. Babe mah telagaan. Segala si Dade gering nya kotok aing eueuh hiji-hiji acan ya. Akan biawak meureun. Masih mending biawak mah bisi kumaung doang aing mah. Di kumaha ya urusan si Dade? Ai si Dade geringna keur iraha. Ngomong mah keur kemari sih. Atuh sia kula ditong atuh ku sia. Aing ti dinya, Boim. Duit. Duit naon? Minjem duit injeman. Emang manehna atuh dibawa ke rumah sakit? Ih, ke rumah sakit kita buka duit. Atuh bawa ke puskesmas kan nu gratis. Duitna eueuh Boim, duitna. Terus sia ka dieu nek naon? Injeman duit. Boim, si Dadai, karunya. Boim. Ih, aing mah duit lagi ngan 25.000 jeung meuli parem kotok ieu. Tuh. Geus lah sabaraha bae ke Boim. Dianturkeun ke ku aing karunya Boim eh. Oh, sia nya nu bener nya. Oh. Ya geus 20 ya. Aing 5.000. Karunya bae karena babaturan urang eta kitu-kitu ge. Bae, kieu be, aing ka mana ge. Ah, geus ka ditu geura belikeun obat. Oh, tinggalkeun nya, Im nya. Tinggalkeun ku aing ye. Hah? Im. Ah, kade sia. Oh. Aya aya bae, jindai, dasar leutik gering deh. Beak kabeh. Huh. Bener bae si dadai geringnya. Pangrasa kamari mah bedas manehna, mau gabah, mau beas. Asana teu beres mah. Coba nengkeun si dadai heula sakedeung ah. Duit geus meunang si dadai jeung si Boim. Ah, dek teribu wae. Tinggal beli rokok jeung kopi. Ah, nong si Boim heula. Penasaran aing. Perasaan kami si Boim teh naon nya? Dai dai sia mah ku aya bae gering segala kos penyakit kotok bae. Nah, si dadai heula cobalah. Hei, sia gering, kumaha sih? Sia atuh sia mau nganu gering. Mangkana aing ngilu ka imah sia. Aing saruan ka imah sia. Itu si Demong ngabohongan urang eta jelema. Ka mana ku si Demong coba? Jera eta urang ge, penyaho ka mana lompatna. Ayo tangan kurang. Kurang aja si Demong. Nipu ieu mah doang na. Terus urang neng ka mana ieu? Geus ka mana be? Pokona mah ka kudu kapanggih be si Demong. Hanggeus aya tuh lah. Yuk. Subhanallah, ya kopi ku meunang-meunang teuing, kopi aduh. Hidang deur deui ya. Hah. Bismillah. Astagfirullahaladzim. Tinggal ngarokok ayo. Kira deui yang kecil. Mana eta si Demongnya? Geus mah aing boga duit ngan 25.000 ribuna eta jeung meuli pur kotok. Sarua aing boga duit sakitu-kituna. Bener-bener si Demong ka paling mah di karungan bae ku aing. Karungan lah. Heeh. Si Demong tuh, Im. Jauh, Mong. Woi, Mong. Sini ka mana? Woi, Mong, ka mana sih, Mong? Coba si pegat belah ditu. Awas. Dijegat ku aing sia. Ah, ya panci yo. Sia. Mong. Woi, Demong, ini ka mana sia? Mong. Eh, panci mah lurus bae sih. Aduh, ayang panci heula. Amat muka sabuk. Woi, Mong, eureun heula sia, api lamun eureun sia, Mong. Mana si Demong geura lewat sia ku aing, modar sia ku aing beunang ieu. Hayo sia geura. Waduh, waduh. Waduh, mana sia ku aing? Hayo sia ka jeung sia. Woi, woi. Salah goblok Mong, kumaha sih dadai? Ka mana sia Mong? Beunang ku aing sia. Modar sia. Eh, Mas, eh. Modar sia. Ampura ke main ampura. Ayo sia. Ampura, ampura boy.